Bismillahirrahmanirrahim. Al-Aqobatu Saniyatu ari iya eta bayat Aqobah anu kadua. Fisanati salisata asrota eta tetep dina taun katilubelas minan nubuwati tina kanabian. Wafada datang ala rasuli ka rasul saha salasatun tilu wasabuna jeung 70 nawanana rojulan lalakina. Nu 73 teh tingali angka hiji kahanak isnani wasituna 62 minal khazraj ti qabila khazraj wa ihda asyara jeung 11 minal awsiti qabila aus wa mraatani jeung 2 istri min arabil madinati ti arab madinah pabayau mangka bayat itu arabil madinah atawa itu nu kabeh Ar-Rasulah ka Rasul indal Aqobati Saniyati di deketin Aqobah anu kadua. Ala ayya'budu natepan kana yen ibadah itu nukabeh Allah ka Allah. Wala yusriku jeng moal ngemusrikun moal ngarejengken itu nukabeh bihi ka Allah. Say'an kana hiji perkara oge. Wa yamna'u jeng yen ngabela itu nukabeh Ar-Rasulah ka Rasul idha hajaro dimana-mana hijrah Nabi atau Rasul ilaihim ka itu nukabeh. Madinah teh Arab Madinah. Suma akhroju tuluy ngaluarkeun itu nu kabeh isna asyara ka-12 naonana nakiban pilihanana minhum ti antara itu isna asyar. Pakola mangka nyarita lahum ka itu isna asyar. Sa Rasul Kangjeng Rasul. Antum kana lafad antum. Antum ari aranjen kabeh wukala u eta pirang-pirang wakil ala kaumikum netepan ka kaum aranjen kabeh. Bima kalawan perkara pihim anu tetep itu ema di itu kaum atawa di itu nukabeh. Kufala u anu nanggung jawab kakafalatil hawariyin seperti nanggung jawab na hawariyin lengi Isa bini Maryam piken Nabi Isa ibni Maryam wana jengari kami eta kafilun anu nanggung jawab ala kaumi kakaum kami farojahu mangka mulih itu isna asar ilal madinah ka madinah fantasaro mangka dari menyebar sanawan al islamu islam pihadi itu madinah aksaro kalawan lewih loba minal marotil ula tibatan balikan anukahiji asilatun ari iya eta pertanyaan man sajal mana wafada anu datang itu man ala rasulika rasul pisanati salisata asrota dina taun katilubelas hal bayau naha bayat itu wafdun atau utusan hu ka Kangjeng Nabi madza kana naon faalu geus migawe itu wafdun bandal bayat dina sabada bayat madza kana naon kala geus nyarios atau ngadawu saha rasul Kangjeng Rasul inu qobai ka pirang-pirang jalma pilihan hal akomu naha mukim atau cicing itu nu qoba bima kata di kota Mekah jawabanana entos tadi fabaya'u mangka bayat itu isna asar atau nukabeh lain isna asar atau nukabeh Arab Madinah 2 istri jeung 62 73 pameget Ar-Rasulah ka Rasul inda saniyati di caketan Aqobah anu kadua waroja'u jeung mulih itu nukabeh fanasaru mangka nyebar naon al-islamu islam penasaru maka nyebarkan itu nukabih al-islam makana islam fil madinati di madinah wallahu a'lamu bisawab.